Ket, ket. Naon satu jut? Dek bisa sulap ket. Tah. Sok atuh bisa sulap mah. Tempoh maneh. Heeh, sok. Ieu naon ieu koin. Koin, Ieu duit. Cai. Heuh, cai. Tah si cai si koin teh dituna di dieu. Heeh. Heeh, heeh. Tuna di dieu tah luhureun luhureun koin si caina. Terus? Toong ku maneh engke aya di jero. Mana? Serpes TV, Serpes TV, Serpes TV. Ayo, Naon Jang? Serpes TV, Abah. Oh, servis TV. Kabeneran Jang, ieu Abah ieu aya servis ieu. Sok Jang kali Jang lah. Nya, Abah. Sok mana anu bade diservisna? Sok Jang kenalnya lah. Tuh, lain Jang, ari Ujang bisa nyervis naon wae ieu teh. Servis mobil bisa. Servis pesawat oke. Oke, itu Jang, Abah gaduh garpu. Teu aya gambaran pangnyerviskeun. Bah, ari garpu mah lain di servis. Tojoskeun kitu teh. Nah, isi teh keur naon atuh? Itu bah tuh, heran urang mah bah eh. Aya dina tangkal peuteuy. Allahu Akbar. Tah, kabeneran tah. Cicing, cicing, jadi cicing. Cicing. Ai sia ek naon? Eh, lain. Urang mah rek kapurkeun, ieu nu maneh lain ieu. Di dieu. Goblok sia mah, paya we nu aing mah badan. Kurang, Bah. Keur niis, Jang. Ari maneh arek ka mana? Ah, biasa kadinya arek nonton bola ngilu mah. Wah, oh bener euy. Hayang Jang ah hayang ngilu alajo. Hayu atuh buru, hayu. Ayo lah. Buru. Wah. Hayu buru. Yeuh, ke heula atuh belegug. Ayo buru. Buru. Nah, sia teh lalajo naon ieu teh? Penonton bola tuh dua di bolana ge tuh. Aduh, ieu teh katipu aing. Aduh, teu kuat aing ka cai. Aduh. Itu saha? Kos bidadari euy. Sampeurkeun ka ditu. Hai cewek, Bere naon a? Neng nyalira wae. Ari eta katempona ku maneh kumaha? Ih, si Neng mah meni kitu, meni galak. Ek naon sih a katanya wae. Ih, Neng beres can? Neng, eta saha nu nyauran? Eta mah salaki urang, Kang. Waduh. Gawat. Kacamata ka mana euy? Eueuh euy. Duh, aing mah. Kenaon, Bah? Ih, Jang, puguh kacamata Abah teh leungit. Tadi kemana emang? Ari tadi teh gua Abah teh dipake. Tah, dina ieu. Sanggeus dipake gua Abah teh dibuka, asupkeun kana pesak. Ari ayeuna jadi leungit. Oh, nah, kemana tuh nya? Nya eta ieu mah teuing gara-gara Maneh ieu mah leungitna ieu. Aduh, aing mah kacamata tangan hiji-hijina teh. Oh, nah dinyalakeun urang nya. Urang keur ka dieu ge. Ah, bukan mah kira-kira maneh. Naon ieu teh rame-rame? Iya tah, leungit kacamata cenah ge. Ya nyalakeun urang. Abah, kacamata teh. Ari tadi teh ku Abah teh dipake kacamata teh. Geus dipake teh dibuka, diasupkeun kana pesak. Ari ayeuna jadi leungit, Neng. Ari ieu naon? Susu. Eh, heueuh. Ah, ada dang. Usaha penasaran dewek ya. Dasar semplak. Nah, menang jadi lalaki. Aduh. Aduh. Cut, sia kunaon? Nyeri mah. Aduh. Waduh, ieu mah parah we uang ka itu, uang dijahit. Ayo. Aduh, jahit ka mana mel ieu teh? Ayo kadinya uang jahit eta mah udah moal bener. Ayo. Ayo. Aing mah najis, jeung cager aing mah. Mimi, waktunya mam. Ayo Mimi, mamola. Hayo atuh Dedi, aing teh geus lapar puguh. Eh si Mimi mah nyari teh meni kasar. Hayo atuh gadang ka dieu puguh aing geus lapar dieu. Nya Mimi, ieu. Tah caina Mimi. Disanguna. Sia mah ngagadang sangu teh kos hayam we. Mimi mah gitu. Caya, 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 caya. Boleh dipandang, boleh diraba. Boleh diraba asal dibayar. Kita nanti gratis. Sampai bu. Kau masih gadis atau sudah janda? Nong, kamu gadis apa janda? Mangga cobian, ah. Ayo, di.